bade nyobian tuang di payunan curug. Hayu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kumaha daramang sadayana sampurasun. Wilujeng sumping deui di YouTube channel yang paling sederhana di dunia, AA Kabayan. Tah ayeuna nuju di payuneun Curug Ceret. Bener-bener ceretnya, nyiprat-nyiprat. Di dieu bade tuang. Aduh ieu teh tos tiris pisan. Asup angin ieu mah. Tinggal aya jengkol, aya ikan asin, aya lalapan, aya sambal. Enak pisan ieu mah. Punten kasadayana ngiring ngadamel video. Sata acan di kawitan nedana urang sasarengan berdoa heula. Bismillahirrahmanirrahim. Doa selesai. Aya jengkol. Wah. Sambal. Ini sensasinya luar biasa. Tespong. Enak pisan ya mah. Tuh. Kabulan. Aduh. Basuh kieu. Duh ieu mah. Lezat pisan. Sambelna, ikan asinna. Lalapan tespongna. Jadi ya mas ikan hujannya ceret caina. Dugikeun ieu kamera oge basuh. Wah. Wah. Jengkolna pedok pisan. Tuh. Wow. Mantap. Diminum deh.
Tuh. Terakhir. Jangkolna. Enak. Tuh. Wah, sedap pisan. Anu bade ka dieu, mangga tiasa ka dieu, ieu aya di daerah mananya? Daerah pokoknya mah ti arah Ciwidey bade ka Ranca Bali atau napi ke Ranca Buaya. Yang mau ke sini silakan ke sini. Tunggu banget ya. Jangan lupa kalian tag di Instagram AA. Dan kalian wajib ke sini sih. Ini benar-benar wisata murah meriah. Dan makanan ini ada di seberang persis air terjun ini, ya. Jadi kalian bisa makan di sana juga. Jadi kalian dari rumah nggak usah bawa makanan, nggak usah bawa minuman, sudah tersedia di sana semuanya. Dugi dia heula video dinten ayeuna, hatur nuhun anu atos nonton video ti awal dugikeun ka akhir. Hatur nuhun ka sadayana anu atos subscribe, anu atos like, sareng anu atos komen. Hatur nuhun ka sadayana oge anu atos share ka sosial media nu saderek sadayana gaduh. Tong hilap atuh sakali deui anyukeun bantosanna subscribe heula YouTube channelna Kabayan karena subscribe teh gratis. Supados Kabayan sumanget ngadamel videona, ngeditna, sareng uploadna. Hatur nuhun ka sadayana. Wilujeng tepang dari di video anu salajengna. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun kasadayana akang eteh. Dadah. Yang mau ke sini boleh tuh ya. Ini yang mau ke arah Ranca Bali sama Ranca Buaya ya Bu ya. Pokoknya mah ini masuk ke daerah Cianjur. Nih bisa makan di tempat Ibu. Tuh ada jengkol, makanan Sunda semuanya. Pokoknya nggak jauh dari tuh. Gak jauh dari Curug Ceret. Jadi kalian bisa lihat tuh pemandangannya enak banget. Wajib kesini ya. Ya Bu ya. Enak makanannya Bu, hatur nuhun.